Kang, ea komen. Komenan nih. Mang Heri ka mana wae tuh? Oh, barudang. Alhamdulillah dulur aya wae mung sim kuring ayeuna ayeuna memang nuju sibuk ku padamelan menjelang tahun barunya mun di dieu mah sararibuk jadi nanti. Terus ditambah ayeuna teh nuju musim dingin. Ya ge kaleresan sim kuring teh nembe pulang kerja guys. Ku Nyi Iteung tos disiapkeun cai. Nyi, caina siap can? Atos atuh. Barudang. Asli nanya tuh nih. Harudang kieu guys. Panas nih. Ya jadi gitu guys. Insya Allah kembali aktif nya. Sim kuring ibak heula guys. Harudang. Ya sakitu ti sim kuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.